Bismillahirrahmanirrahim. Au masil mushafi atawa niat kana nyabak Al-Qur'an, au sajdati tilawati atawa niat kana sujud tilawah. La rafa hadasin, teu meunang niat ngalengitkeun hadas. Bungkul. Li anna tayammum karana saestuna tayammum mah layar fa'u eta henteu ngaleungitkeun itu tayammum hu kana itu hadas wala toharota jeung wala jeung henteu meunang wala toharota jeung henteu meunang niat susuci anhu tina itu hadas wala fardu tayammumi jeung henteu meunang niat fardu tayammum li anna tayammum karana saestuna tayammum toharotu darurotin eta susuci anu madarat susuci karena madarat layas luhu henteu pantas naon ayakuna yen bukti itu tayamum teh eta maksudan anu dimaksud fa in aroda maka lamun mah ngamaksud si mutayamim sholata fardin kana sholat fardu pala buddha tahmisti alias teu meunang henteu itu si mutayamim niat istihab tiba hati fardhi sholat titina niat tina niba ke niat ngemenangkan kana parduna sholat titik wajibu sareng wajib naon kornun niati ngabareng kenana niat binakli kalawan mindahkan taneh li annahu karna saya sunai tu naklu te awalul arkani eta pangheulana pirang-pirang rukun pangheulana tina pirang-pirang rukun wa mahalun niati sareng ari tempatna niat eta awalul wajibati mimitina tina pirang-pirang wajib wa bimas hisaiin jeng kalawan musab hiji perkara minal wajhinya tanatina bengit wala yaduru sarang temadarat naon uzubuha lengitna itu niat aigo ibatu hati gesna lengitna itu niat bayinahuma antarana itu naklu jeng niat falau ahdasa makalamun mahadas si mutayamim bainahuma diantarana itu naklu jeng niat pa ingkana makalamun mahbukti naon annakilu anu mindah kentehua eta ari itu mutayamim batolat tah batal naon aniatu niatna au ma'zuna atawa anu diizinan au ma'zunahu atawa anu diizinanku mutayamim pala maka henteu batal itu niat asal isuari anu katiluna etama sulwaji ngumbah banget hatta zohiri mustar sili sahingga zohir buuk anu ngarumbay lihyatihi tina janggotna itu si mutayamim wal mukbali jeng anu madap nunyang harup min anpihi tina irungna itu mutayamim ala syafatihi luhuran biwirna itu mutayamim maksudna mah eta naon solokan ta nu hanapeun irung ni liqaulihi ta'ala liqaulihi karena dawuhan Allah ta'ala bari nama haluhur Allah famsahu biwujuhikum wa aydikum wala yajibu isolut turabi famsahu maka kudu ngusap aranjen kabeh biwujuhikum kana pirang-pirang beungeut aranjen kabeh wa aydikum jeung kana pirang-pirang leungeun aranjen kabeh wala yajibu sareng teu wajib naon isolut turabi nepungkeun alias nganepikeunana tanah ila mana biti sa'ri nepi ka pirang-pirang tempat jadi nabuuk alladzi anu yajibu wajib naon isolul ma'i nganepikeunana cai ilaiha kana itu manabit
bal balik tawalayun dabu jeng henteu disunatkeun itu isol walau kopi panjang sanajan bukti itu sa'ru eta anu ipis. Lima karena perkara pianu tetap dina itu isol terminal masakoti nyatana tina masakati.